Di hareupeun imah Nini anu bersih jeung asri. Nini keur enteng bari ngomong sorangan. Duh, iya kulit mani kencang juga umur 20 tahun. Edah, iya mah gelis alami, edah ngan memang karasa we dan seeutik masangkan nambahan pesona. Jadi mah sombong gelis-gelis tapi menurut tetangga teh hasem. Kan we nu penting mah ini gelis titik. Jalan di kampung, Asep jeung Usep keur mawa suluh. Pisan euy. Ayo ditempati itu si ganengan euy. Minggir ulah ngahalangan jalan ini nu geulis. Punten ini mangga. Ini bade angkat ka mana? Mau bareng mani abot kitu. Lain urusan marane awas di cibaret baju Nini. Aduh, ini guys, aduh baret euy. Tolongan di sini nih jadi goreng patut. Kenging kitu mana sama lain ningali geulis na wungkul tapi ada tingkah lakuna. Enggak Nini tanya. Imah Nini sababaraha poe sanggeusna Nini geus robah sikapna. Usep sekedap. Aya naon nih? Iya Nini aya kue, Nini hayang mentah hampura, baheula Nini sombong gumalis padahal gelis teh bakal ilang tapi kasayan mah moal. Beneran nih, atuh kabar pisan. Di ayeuna Nini diajar bager, gelis oge ayeuna mah jeraha teh layanan saukur banget. Halo Nini ayeuna mah gelis lahir batin, alhamdulillah.